Kapok aing. Eleh keneh we ngelawan budak hideung ge. Cocok di sawah ke diajar ku aing. Alah, ieu. Angsal gila carana. Harus ngerakeun ngelawan si hideung. Wani aing ayeuna mah. Jadi awas gitu. Halus. Itu juga si Mang anu diburu jo teh euy. Oh, bener euy. Bajuna mah biru euy. Keur naon eta euy? Kudu rada diintip heula ieu. Heueuh euy, bener itu euy. Ajis. Bener. Eta euy. Gerak kanan gitu si eta euy. Yakin ieu mah ieu. Hade bener eta budak. Sastres goblok. Kalem. Sastres goblok. Kalem. Kenaon Mang di dieu? Keur diajar asin-asinan keur diajar silat. Silat bener euy hade gerakan. Wih. Bener gubernur di mana? Kang Rahman. Kang Rahman. Oh, Urang mana? Legok nyingkur mun teu salah mah. Loba reungit kok teh. Ngaranna ge sawah malum we itu mah. Oh, coba mun sagede munding ya. Itu ah urang Dipanggulan hiji ku urang. Lah, dari itu lah ngobrol euy. Ayo. Urang sampai mah. Nah, bari ngabakong. Wih, Ngabakong. Naonan ari di dinya. Ih, hese budak. Aduh. Goblok. Ngaran mana teh saha tuh? Kira aku nyebut emang wae. Ieu Mang. Urang teh teu daek kenalkeun teh. Nu sarek nyieun KTP ge urang teh poho ngaran sorangan. Astagfirullah. Cik pantesna aku, heueuh cik pantesna aku mah ngaran urang naon tah nu rada merenah. Mer ya. Sok katingali ningali beungeut mah. Geus lah, mana mah ieu aya kikian pokona mah. Marduka, Marduki pokona mah. Marduki. Pantes. Pantes Sip lah ari pantes. Ari ngaran mah saha? Ari mana? Saha? Ari ngaran Mang saha? Maneh? Lain maneh, Mang saha ngaranna? Ngaran di dinya pancan kenalan sok. Nampi abdi nikah. Sah. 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 Sah pokona mah. Sah, lain sah. Ngaran Mang saha? Lupa-lupa poho anjir. Poho mau poho we. Dewa si Dewa pokona mah sebut ke Dewa heueuh. Dewa, Dewala. Heueuh, Dewa lah. Ah, irung juga Dewala gitu deh. Anjing, aduh. Anjing, aduh. Anjing, anjing, aduh. Itu tengah col. Tengah colong kumaha baseuh. Teu kapenet. Mah kuah mah ngomong teh. Ayo. Kena betara. Yuk kene ayo. Ada nanya. Luhur. Teu sopan. Bako. Eh, Abon, ari kamari ka mana? Ka mana ngacleng? Ngacleng kana tihang gawang. Gol, henteu. Gol, henteu. Gol, henteu. Oh, tong ngomong ieu mah atuh. Kana Mun gol lumayan sasek. Kana kana luhur mistar. Alah. Di luhur? Heeh. Mana teh kieu? Tadi luhur. Dibalik. Mistar. Urang kieu tah. Oh, ngeluk. Ngeluk. Eh, ini juga beo. Tapi eta manuk aman. Aman, aman. Aman. Si itu euy, anak buah kesayangan euy. Keur leutik leutik. Eh, alit. Eh, leutik. Si Kurdi euy. Karunya teuing ka mana eta budak? Naon maneh kitu? Pilek. Kitu? Alhamdulillah selamat. Ah, teu bau ge. Tuturkeun aing. Apa nak? Tadi jeung aing tuturkeun. Kala maneh bener ya jadi anak buah aing. Bener. Yakin? Yakin. Pokoknya mah. Anjir. Tuh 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 tempo tuh. Dia kade tempo tuh. Tuh, head. Deleh tak aku beban versi tuh. Itu bangsa si dewa tuh. Aing aing rek nguji deui maneh. Uji naon yuk? Lamun maneh bener-bener serius rek ngilu-ngilu ka aing, itu gelutan sia. Mantan, mantan ketua. Heeh, mantan ketua maneh. Deal. Deal. Lamun bener maneh wani ka itu percaya urang ka maneh. Ah, kita mah sikat. Yuk. Eta eta, eh. Ayo pokoknya mah. Ayo keruanian aja aing mah. Kemana? Maneh percaya aing bisa ngaleungit? Henteu. Percaya teu? Henteu. Sok atuh buktikeun. Salah baca lah mantra. Wah. Aduh, namplok ieu. Goblok sia mah kan ini han aing atuh. Salah tadi keur di luhur maneh ala ka luhureun aing sia mah. Nah, jadi kitu mantra euy. Oh, salah salah saeutik, salah sa ieu eh. Sa Arab eh. Tuh, sok ayeuna mah lanjutkeun ka ditu ka si Dewa sampeurkeun. Tuh gelutan tuh nu buukna beureum, bisa patar di maneh. Siap. Sanakeun. Tuh, apa tuh sok gelutan? Itu gori. Naon hidung? Naon eta? Tong loba ngomong Dewa. Naon ieu maksud? Tong loba ngomong pokona mah. Aman jeung Tuh, erek ngajak tarung. Sia kawas wani ka budak ieu. Wah, anu kitu mah sikat budak satepak. Gimana? Eh, sok. Sok jagong, menang maneh Terus, jagong. tuh. Ya, ya. Jengkal jagong. Teu ngeunah hate ya aing ya. Meunang mah kitu si Kurdik euy. Si eleh ya ngecewakeun aing. Duh, menang lah aing percaya. Siap. Tegang. Bau tai. Kayak orang gelut eueuh nu nulungan kumaha. Anjir. Dah. Aing eleh. Bayang budak euy. Urang can wani arek diajar. Eh, budak. Jadi pelontong ki budak. Sok, yuk. Ka dieu. Sok yuk. Yo, bisa lawan dua. Tingali silat mamang. Iya. Nu kieu baku aing, sok ka dieu ayeuna mah. Sok tingalikeun teunggeulan aing ngerasa. Sieun. Iya. Ya. Aing Orang acan tadi. Maju. Kela ieu baling-baling bambu can anggeus loadingna. Iya. Anjing diri. Sakti. Pot, tulungan. Eh, Pot. Loh. Aing. Hoi. Eh, Pot, tulungan. Eh, Pot. Anak buah aing. Eh, Pot. Oh, kade ngadu jurus aing, jurus aing. Boros. Heula. Lawan, Pot, terus. Jurus kucing. Goreng. Jurus orai. Butut. Oh, Ela jengki. Butut. Oh, Ela jengki. Ela jengki. Mana jurus naon sok? Kadieu kaluarkeun jeung aing. Pepatah gayot bijilkeun. Jurus. Naon we lah. Ah, itu maneh heula Kedar nyeri ge euy. Sok kadieu. Aing sieun. Sok, buru. Jurus anu tadi. Anjir. Si eta boga jurus naon euy asa karek nempo aing. Masieun aing der. Aing teh latihan tadi. Tuh. Oh, bijilkeun deui. Eta aing. Oh, kerja dewa maju. Yo, Pot, terus, Pot. Menang, Pot atuh. Ah. Terus. Tuh. Ah, mantan ketua orang mah. Teu sakti eta mah henteu. Jurus naon eta sia? Jurus sendal ngacleng. Baik. Tuh. Tuh, Pot, menang, Pot. Pot atuh menang, Pot eta aing mah. Bantuan mah. Ah. Cik. Eh, cik. Geus geus cicing mana cicing? Cik. Sok maju. Cicing langis di kulirnya. Heeh. Menang, menang. Duh, tangan out. Cik, menang tangan anu aing mah euy. Terus. Ah, cik. Hiji deui. Ah, cik. Hadap nih. Sia, nuhun. Sia. Aing pokok jurus. Wis. Ah, cik, urang masih nonton ah. Lah. Sia kamu pakai ieu. Tuh ikeun. Ya, capek gelut teh euy. Betok ka dieu sia. Mending gawe aing dibayar capek ge. Kuat pakai jurus kuduaan yuk. Ya suku teh Parius. Wah. Anjing. Butuh mah arep ah aing. Kalau euy beuki patatan gitu. Yo. Ya euy capek aing. Capek nih. Sarua aing ge goblok capek. Aduh. Mana tuh Tengah apa aing kieu? Terus di mana capek? Itu. Eh, tas gelut dia. Jeung saha? Jeung si Dewa. Aduh, dapat yang menang. Inget aing. Terus. Terus. Anjing. Ah. Eh, Jik menang. Tempo jeung aing percaya ka aing. Mantap. Panas tiris. Mantap mewek goblok geus baokan era. Empis. Tong mewek sia. Empis ke heula. Panggih deui kae Aing pingsan heula aing. Ketua si Dewa eleh. Si Dewa lah. Aing pingsan gitu. Pot pingsan pot. Hah? Aduh, parah. Parah, paringsan kabeh. Yes. Mantap. Nah, aing ge sing percaya ka aing, tong ragu. Siap. Percaya? Percaya. 100% 20%. 100. Mantap. Mantap. Enjoy. Yo. Geus ayeuna mah baralik euy geus burit. Ayo. Kena ieu mah sinasarare nepi ka peuting. Yuk. Bruh. Bener eh. Heeh, mata kudu percaya ge ka aing. Capek aing geus. Aduh, Sarua. entug-entugan ya angan. Tug tug. Masa ya orang halibar deh aing mah. Hibur. Heeh. Kieuan. Malu nyit. Sok, Kumaha? Cekelan ceuli aing.